Di kamari haben wae dicaracokan ku barudak deuleu kamari keur nyebor pare. Ayeuna mah rada leuheung ye. Ieu tah jagong. Sugan wae nu nyocokan. Haben we dicarocokan wawanianan kaajengan teh. Dicarocokan cai geura. Aduh, ampun aing mah. Sego. Make jubah wayah kieu. Wah, oh iya ajengan. Ajengan tah. Kudu we akang ajengan teh ya. Keur pa dieu teh nya. Oh, hayu hayang ngotruk tuh cai. Kang jalanna kurang lah. Keur sina ngambuk di wae. Oh. Yang penat teh caina ada bongan nih. Pedit aya ajengan ya. Kemudian teuing nya kitu beunghar. Heeh. Hayu wae kukulutukan ya. Keur sina ngambuk deui yang resep aing. Ya hiburan urang ieu ngejalan ajengan. Lah, ayo lah. Jadi lah. Aduh, ampun. Ya cai. Geus saat deui wae. Huh, anjir. Ya saha ieu wawanian ka ajengan ye. Geus diparandet deui. Ah, bener. Huh, dulu eta geus dipendet deui ke borak goblok. Huh, anjir wawanianan ye. Ka ajengan. Aduh, ampun. Aya ku aing. Mana borak goblok teh? Dulu eta ku aing. Dulu sia. Sok, woi, woi, woi.